Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Aturan kanca dangu dulur-dulur abah sa kuliah dunya. Tepang deui sareng Abah Awi rawuh Kang Kevin ngaturkeun wilujeng saum kanggo dulur-dulur abah kanca dangu abah di sakuliah dunya. Etang-etang kanggo ngabuburitnya Kang Kevin. Ah, gitu. Kanca dangu sadayana, mangga. Kumargi ieu mah. Kade ah, sasisia mah ulah nyayogikeun kopi sareng lalawuhna. Tapi rupina nyiapkeun kanggo naon-naonna teh Kang Kevin? Tajil. Tajil cenah kitu tah mangga. Tangtos lah tos disiapkeun nya eta mah. Terus hati aja noga dilajeng abah ngahatur ke nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo abah ngadongeng ngalajengken iya hanca mangga kanca sok ah madep nyangakeun. Ya kasantang, yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka des dua pigelang si Karun benang dihakan ku tenggelan kedet duk terusna bari pisan tulang pipi sarta tulang dada si Karun dihujanan ku tonjokan jurus paksi muih dina ulin mande nutu merap na ka si Karun pipi ka ngoceak sorana les-lesan sarta dengalobakeun pamolah kebut bae manehna namru bari tina sungut tak nyebrotkan getih hirup. Urang lajengken. Sabot gitu. Si Bontet kes nguniang di hudang. Mirengah nu jadi kapalana namru. Paparah namah dek lumpat. Tapi barang red kasih randu masih keneh butbet jeng bana. Manehna timbul deh semangat na. Sarta tetap pasini deh. Kiuk bay manehna nyebrotkan perep na kasih dik. Nuharita keur nonggongan ka manehanna. Memang karasa ku sidik oge hiukna angin nu nebak kana pundukna. Tapi ongkoh-ongkoh we. Manehna nyerangkeun si Karun nu antukna peureup si Bontet teh ngecedak kana pundukna. Tapi sidik ngan ukur ngabangkieung meh-mehan ti jongklok. Waktu si Bontet ngahalangkeun dampal sukuna nu maksudna mah deuk ngajejak bobokongna. Sidik ngagendak malik 80 derajat. Nah barengan gerakan suku atuhuna ditempatkan ke tukang. Hiu, tes. Tempat suku si Bontet dihakan kutegelan kepang. Aduh, darah syah. Si Bontet ngegoak, bari ngegentak, ngejatkan sukuna, sarta paparah nama, dek ngejat ke tukang. Rokaya, suku sidik diangserutkan manten keharep, ngegunakan jalan jero. Nah barengan hiuk na perep kenca, nupa tutur-tutur jeng perep katuhu. Cerot. Dua perut ngehanca gado obat. Si Bontet ngoceak beri kontan badana kedebut rag-rag nangkarak. Sungutna ngedadak si ganu bengo bari ngeberbaikan getih mana horeng
huntu-huntuna plak-pluk maruragan aya kana lima sikina cilaka kudu ompong ngora-ngora. Kancadang bareng jeung eta si Karun tetela geus hudang deui. Memang ari daya tahanna mah kaitung cukup oge murid pajenar kitu atuh. Nuker samemehna manehna lakukeun kajahatan mah es tuning dipikanyahna keur ku pajenar teh ngaran-ngaran ka murid kadeuheus sok asa piraku upama dina gemblengna teh taya leuwihna ti murid-murid nu sajena. Harita oge barang si Karun geus nyelagadeg teu anta parah deui suprut bae ngadiuskeun peureupna sidik cingeus ngagentak manehna jingkrak ngagunakeun gerakan hap-hap pindah orokaya. Peureup-peureup si Karun terus butbet tebeda we ti hujan datangna kukituna sidik terus we luluncatan karitu ka dieu saeutik ge teu ngabales dihaja supaya nu jadi lawana leuseuh heula tanagana. Aduh sia montong cingcet gagal molor. Si Karun nyorowok bari ngadiuskeun deui peureupna. Ah, hek atuh beguling rung, awas ye. Sidik males nyorowok bari sakali ieu mah teu ngejat. Tapi leungeun kencana rikat ngarawel pigeulang leungeun katuhna si Karun nu keur nyeprut mangrupa peureup buleun serta langsung ditarik ka gigir belah kenca dina kaayaan leungeun si Karun keur nangkarap. Ogoh we, badan si Karun teh jadi kabedol bari beungeutna muringis. Beureum si Karun peletok potong barang leungeun kencana usik deui meta sakilat leungeun ka tuh sidik meupeuh pepeuteuyanana bareng jeung eta leungeun kenca sidik ngalesotkeun ceklanana tapi terus ngadaran nyakar beungeut si Karun bari dibarengan ku ngahiukna peureup ka tuhu nu teu salah deui ngajebrod kana hulu angeuna. Yeung tobat. Si Karun ngeceak dengek bari ngagentak ngajaul ka tukang. Hulu angeuna asa tobros, jaba beungeutna karasa perih dihakan ku gerakan cakar monyet. Masih kene untung sakitu oge. Panonna mah ku sidik teu diganggu. Cacakan lamun niat tadi oge meureun teu caroplok mah lalocotan tina kongkolakna. Tapi ari hojahna mah tetep masih kene aya. Manehna ngagentak ngaragamang kana perah bedogna. Orok aya. Sidik ge geus ngorebat manten ngasupkeun tenggelan kepangna kana puceulina bari sakalian pepeuteuyanana ditarik ka hareup. Tuh. Ulu angeuna disampakeun tunjilan tuur. Si Karun ngagerung deui bari nyolontod. Teu beda we ti hayam ka peupeuh hulu. Jegroh, jegroh manehna batuk. Golokok bae manehna ngutahkeun getih hirup lalambaran. Ampun. Tobat. Si Karun terus ditodolonjong kaluar ti kawasan paguron. Biribit deh dituturkan ku si Bontet. Atau si Randu nu harita keur didesak terus-terusan ku banda. Mirengeh nu malang preteh. Manehna oge pipiluan. Tebeda we tinu gegeran. Cul we banda mah ditinggalkan. Ongko dahatena mah geus ngarasa miris kabina-bina. Sidik ngahegap bari ret ka beulah kenca. Tetela jaka santang sabatur-batur ngaronghayap nyalampeurkeun. Mana horeng pawahidi sakomplotanana Katut Pajaya jeung si Centot geus malabur ngarejat ti pakalangan. Paingan kadenge sepecut ngagogogan sarta si Ruyuk ngaglik tarik naker. Mana horeng mun jalma mah keur nyurakan nu kalabur. Kanca dahangu sadayana. Atuh lapur. Hayang ngahukuman Pajaya teh teu bisa kalaksanakeun. Da kaburu kabur manten. Malah jadi ngahiji jeung komplotanna si Karun Katut Pawahidi. Nu cenah mah dulur sapaguruanana. Dina datangna Pajenar ka Samarang. Nya teu kira-kira ngarasa harendegna. Tapi teu majar kumaha da puguh geus kitu buktina. Pajenar ngan ukur bisa mere papatah ka banda jeung ka Jaka Santang. Yen
ti ayeuna kudu caringcing pageuh kancing, saringsat pageuh ikat. Lantaran teu mustahil. Dina hiji mangsa mah pajaya sabaturna tangtu bakal daratang deui. Mangka-mangka ayeuna mah ngahiji jeung pawahidi nu dina tindak tandukna teh geus kaonarkeun yen lain jama bener. Oge perkara Nyi Mursiah. Cek timbangan bapak mah. Mending sina balik we kalemurna. Atawa sina nuturkeun nu jadi adina. Ki Kadri nu jadi mandor pucuk di kontrak Sumadra. Lain ngajurung laku. Tapi da memang kitu kuduna. Ongkoh deh upama tetep aya di dieu kurang hade. Da meureun moal aya nu daekeun ngakuran lain. Pajenar bari ngareret kalas mana. Da salaresna teu da pajenar. Ulah boro-boro hoyong ngakuran. Ninggal ge narah. Cacakan mun kongang mah. Alim sadunya tah sareng istri nu serong gitu mah. Banda nyelengkeung ngebrehkeun ka ceceubna. Gitu-gitu teh mah ulah banda. Keut. Urang mah ulah mandang ka manehanna. Tapi kudu mandang teh ka Kiah ya. Numatak cek bapak mah mending sina indit we ti dieu. Ongkoh di upama seuk aya keneh di dieu mah sarua we jeung ngondang Ki Jaya supaya datang deui. Pajenar bari ngareret ka banda. Mung rada sesah ngalaksanakeunana we pa. Jaga santang nembrong bari ngareret ka pajenar. Susah kumaha jalu. Rada abot ngedalkeunana. Santeuna teu benten we tinu ngusir. Ih. Teu nanaon santang. Malah pikeun manehanana mah kawasna mending init jeung tinimbang kudu cicing di dieu. Da moal ngeunaheun diantep sarta dikajeunkeun ku sararea. Lumatak ceuk rasa bapak mah mending dianteurkeun bae ka Sumadra. Kusaha we nu maranganana mah bari sakalian dipanggihan adi bapak di Sumadra nu jadi mandor besar. Saha kitu jenenganana pak? Kinata adi bapak nungan hiji-hijina. Tah kitu geuning Kang Banda kapalai bapak mah eta manyangakeun kumaha nu aya di dieu we dari kuring mangan sakadar ngabantu. Joko Santang bari ngareret ka banda. Nya keun we kedek badami heula jeung Nyi Elas. Banda bari ngareret ka Lasmana. Ngabandunganana nu ngawangun catur teh bari ngeluk tungkul. Nah, tah kitu we atunya. Eta mah heg baradami sing paheut. Tapi kahayang bapak mah kudu ayeuna-ayeuna supaya gancang beres. Mohon bapak, banda bari ngareret deui kalas mana. Tapi nu direretna mah jongjon we tungkul. Bari ramora-ramona agoromel kana samak. Kancadang beres babadamian. Saterusna dituluykeun ku wangkongan biasa. Bakuna mah pajenar telepek nanyakeun hal ihwal nasidik. Ana heg teh dikorehkeun huluatana. Oguh we, pajenar teh lain deui ngajenghokna. Ana horeng ieu jajaka teh incuna pagumilar. Nupikeun manehanana mah ngaran gumilar teh geus teu bireuk deui. Sanajan bener can kung si jonghok, tapi da puguh wawangenna mah geus kaanginkeun tibeh ditumula. Nupikeun pajenar mah matak ngajadikeun tambah-tambah bungangang hate. Mireungeuh sekeselerna boh ti pagumilar, boh ti nu kasebut si buntung jago tutugan. Tindak tandukna sarta talajakna nu ka Bandungan. Tetela matak reueus, matak bungah. Lantaran nyata teu mengpar tina
incak na satria utama. Katamah pinter, wanter, rucita, bujangga. Dina harti, nya pinter, nya wanian, nya segala bisa, nya luhur ilmu panemuna. Mikir kadinya, lain deui reg-regna hate pajenar. Lantaran keur waktu tadi mah teu wudu ngarasa melangna kalas manah. Nu beunang disebutkeun pahatulalis tur geus teu sanak teu kadang. Aya oge Pajaya nu jadi pamana. Kapan sakitu buktina? Leuwih-leuwih ngarasa regregna teh ku ayana wasiat jenatna Payahya diragragkeunana teh ka Jaka Santang pisan. Kukituna. Disamarangna teh pajenar teu lila. Bakuna mah melang kanu ditinggalkeun deui. Ngan menang opat poe nyemahna teh. Kalima poe nama geus ngencring deui mulang ka Banjarsari. Teu poho memeh indi teh papatah heula. Pangpangna mah deui omat-omatan. Mihapekeun Lasmana ka Jaka Santang. Dabongan manehna nu kapancenan. Pikeun ngajaga sarta ngajaring dirina Lasmana. Sakumaha ceuk wasiat jenatna Payahya. Nu oge ku Jaka Santang geus disanggupan. Dina jungna pajenar miang, Jaka Santang mah jeung Sidik ngajajapkeun nepi ka Tungtung Lembur. Ngan Medi nu teu milu teh. Manehna mah terus we ngagoler di pangrerebanana. Atuh si Pecut oge cicing bari depak di kolong lantaran dicaram nuturkeun. Nya kitu deui si Ruyuk. Cenetan we dinadahan caringin. Kanca dahangu sadayana. Baralik ngajajapkeun pajenar. Sidik langsung nyamperkeun Medi ka pangrerebanana. Ari Jaka Santang mah umgah ka imah Lasmana. Maksudna deuk aya nu dibadamikeun. Lantaran manehanana teh deuk nyelang heula kadawuan. Pikeun manggihan Pa Haji Jarkasih. Ajengan pasantren dawuan nu memangna jadi guru manehanana. Tapi di imah teh nyampak haroong. Didedengekeun bisi keur numpi di pangkengna. Jempling teu kadenge naon-naon. Sakitu manehna dedeheman. Ngan nu kadenge teh nurukat reket di pangkengna Mursiah. Kawasna bae deuk noong ka tengah imah lantaran ngadenge nu dedeheman. Geus karuhan Lasmana eueuh di imah. Teu bae sangkaanana moal salah deui. Lasmana teh tangtu keur ka kebon. Teu panjang mikir deui. Leos bae Jaka Santang muruk kebon nu aya di satukangan imah. Nu memang pernah na rada anggang oge. Ari breh teh. Bener we, Lasmana keur diuk paduduaan jeung Banda. Tadi nama deuk terus disampeurkeun. Lantaran sangkaanana tangtu maranehna teh keur ngabadamikeun nu aya patula patalina jeung Mursiah. Tapi ngadadak Jaka Santang ngaraneg. Lantaran didenge-denge teh bet keur nyaritakeun soal nu aya hubunganana jeung diri manehna. Kukituna. Terus bae manehanana ada dempes ka surung ku panasaranana. Pang-pang nama eta ku ngadenge ngaran manehna disubat sabit. Las. Banda mancokeun panutupna kalas mana. Bade aya pikir saya naon Kang Banda. Lasmana nembalan ku pananya bari panon mah tetep we tungkul ngucal-ngucal tungtung kabayana. Nya sapertos nu tos kepihatur tadi ku Kang Banda. Hal ieu teh sanes malulu mung kahayang Kang Banda pribadi. Tapi oge aya sangkut pautna sareng maksadna almarhum paguru. Debrehkeun riso teh bilih Las nyangka jijieunan we ka Kang Banda. Mohon leres kitu teh mah Kang Banda. Namung kapan ku Las oge teh acan disaluyuan harita teh. Ku kituna Las teh teu tiasa disebat gentos ka beungkeut. Sumohon palebah dinyana mah. Tapi kapan Las teh harita oge teu nyebatkeun teu kersa. Kukituna
piraku upami las ayeuna bade ngaleset. Ya, lepat tukang banda upami kagungan manah kitu mah. Margi las mah teu rumaos tos nyangem naon-naon. Tenampi. Upami las disebatkeun ngaleset. Namung almarhum Pak Guru pantos paheut sareng Kang Banda. Ih, hanya duka atuh las mah teu terang. Mung las mah sejatumut kana kapalena Abah nutus diwasiatkeun ka Kang Santang. Abah teh waktos bade pupusna kantos ngewiatkeun heula las ka anjeunna supados dijaring diaping. Sumuhun las. Kilang kitu kapantos jelas maksana Pak Guru teh mengawasiatkeun supados elas dijaring diaping wungkul. Jadi benten deui sareng nutos dipaheutkeun sareng Kang Banda. Ya sanaos kitu Kang Banda. Kang ngawujudkeun wasiat Abah teh. Teu aya deui jalan. Iwati elas kedah manutan ka anjeunna. Ah, elas mah lepat atuh upami kitu mah ngahartoskeunana. Sareng ongkoh deui las. Pangna Pak Guru wasiat kitu ka Jaka Santang teh mung kaleresan teh. Pedah teu aya deui jalmi nu sanesna. Namung nutos dicarioskeun ka Kang Banda eta teh las nutos diemutkeun kalawan asak ti sateu acana oge. Ongkoh wujud hartosna oge jelas tos benten las. Upami ka Jaka Santang mah mung wasiat supados ngajaring. Namung kapan nu disaurkeun ka Kang Banda mah las teh supados ngahiji sareng Kang Banda salamina. Kapan ku las oge tos ka Uninga. Sumuhun laras kitu nama Kang Banda. Namung mugi teu janten rengat mana. Hateu las teh tos dieusi. Nah, moal tiasa digentosan ku Kang Banda las. Banda ayeuna mah nyaritana semu-semu nu ngarahuh eungap. Ugi teu janten bendu Kang Banda. Sanes las bade nganyarikeun. Ah. Las maharianeun. Banda bener-bener peungas harepan. Cilaka kaya kieu mah. Rumit geuning kaayaan teh. Tapi ah. Otir teuing Kang Banda. Tapi duh, las. Jaka Santang nu harita keur ngadadempes ngintip ngadadengekeun. Lain deui tagi wurna. Ras ka Banda karunya. Tapi ras deuih kalas manah berat. Antuk nama. Leos bae manehna ngeteyep init deui ti dinya langsung muru ka pangrarebanana. Datang ka imah. Nuduan mah geus ngagaloler. Ku kituna. Ketiap manehna ngadeukeutan jandela nu memangna dihaja dibukakeun supaya caang ka jero. Haig manehna ngalong bari hate jojol marudah we balukar perangna dua parasaan. Rasa karunya jeung rasa kadeudeuh teu beda ti silih elehkeun. Nu tumerapna ka Jaka Santang teu wudu matak lungleng leneng ditapuk ka bingung nu lain memeusan. Kanca dangu sadayana. Sabot keur kitu. Rentang-rentang ka tembong Banda norojol ti kencaeun imah. Leumpangna tungkul sarta ngalenghoy bangun tenangan. Saeutik ge manehna teu nempoeun ka Jaka Santang nu keur ngalong dina jandela. Ku kitu teh mah. Ngaran-ngaran nu keur pupus hate piraku yeuh malire kana kaayaan sakurilingna. Manehna tetep leumpang tungkul sarta langsung ngajug-jug ka imahna. Nepi kalesna Banda leungit tina panenjo lantaran geus asup ka jaran leutik nu berasna ka imahna. Jaka Santang masih kena tetep ngalong dina jandela. Ayeuna mah panenjona manco ka gigireun imah belah kenca. Ngadago torojolna alas manah.
tapi di arep-arep teh betah ya ngarong heap. Kukituna jurut baik jaka santang turun ti imah, serta langsung agedik kagigiran imah Lasmana nu maksudna dek nyusul ka kebon. Anjog kanu dituju, pasampak teh Lasmana aya keneh keur nyegruk malah beungeutna ditutupan ku dua leungeuna. Las, jaka santang nyarita lirih bari gek diuk gigireunana. Seutik oge teu ngarasa kaget. Da puguh geus nyaho pasualanana. Kang Santang, Lasmana bari gancang malik. Kang Santang, duh, engkang. Lasmana saterusna ngarangkulkeun dua leungeuna. Bari beungeutna langsung nyuuh kana dada. Jaka Santang ngabedeb. Bingung pipokeun baku nama. Ngan garayam bae leungeuna ngusapan sirah nu keur nyusup kana dadana. Ngebrehkeun ka deudeuh nu taya wates wangenan. Kang Santang. Kang. Lasmana nyaritana di barung ku segrukna. Aya naon nu? Jaka Santang bari tetep ngusapan. Api-api teu ngarti. Sok padahal pikeun Lasmana mah ngajadikeun kakaget oge. Nah, jaka Santang teh taya reaksi naon-naon mireungeuh manehna keur nyegruk teh. Engkang. Nah, engkang teh kelas. Ih, kantenan we atuh nung. Kersa gitu engkang ngajahit alas. Tina keprihatinan. Ah, tekedah ditaros deui atuh nung. Kapan Kang Santang nu dipercantankeun ku almarhum Tuang Rama. Supados ngajagi ngajaring ka alas. Candak atuh alas ku engkang. Di sana kemana, nung? Jaka Santang nyeta-nyeta, we, teu ngarti. Kemana, we? Tapi, nung, bawi rawas Kang Santang, mah. Las teh teu kedah incah ti dieu. Teu sae ngantunkeun ti tilar Tuang Rama. Sawios, Kang. Las mah tos giling, bade ngiring. Kitu oge upami leres engkang nyawatos kalas. Kanyah Kang Santang mah tunung. Moal suda, moal laas. Sanaos elas tetep renggenek di dieu oge, tetep nganteng nung. Dir upami gunung tanpa tutugan, sagara tanpa tepi. Cindek nama. Sandeng-dengna, mau aya lirena, mau aya anggeusna. Moal tutung ku diduruk. Muala as ku dikumbah. Engkang. Masih kedah pincah di dia. Lepat, nung. Margi. Reg Jaka Santang teu dikebatkeun nyaritana. Lantaran ngadadak karasa berat. Memang hatena teh geus gilig deuk ngelehan maneh. Manehna ikhlas, rido. Pikeun ngaleupaskeun Lasmana supaya jadi bojona banda. Dumeh ras inget kana pok-pokan banda tadi. Cenah Lasmana teh geus diancokeun pikeun pibojoeun banda. Sedeng ari manehna mah kapan ngan ukur diperedih supaya ngajaga ngajaring. Teu ngandung harti yen manehna kudu jadi salakina Lasmana. Tapi nya eta ari deuk dikedalkeun mah ngadadak ti corona karasa seuseut. Margi kumaha, Kang? Lasmana bari hektanggah. Nyegrukna geus rarep ngan ukur kari ingahakna. Sedeng panona mah masih keneh rambisak pinuh ku cimata. Ngembeng kahadang ku bibir panona. Margi kelas teh. Sayak tosna mah kagungan kewajiban di dieu teh. Jaka Santang maksakeun nyarita. Kewajiban naon kitu, Kang? Kedah tunduk kana kapalai Tuang Rama.
Kapan tos teh aya abah na oge engkang? Nas manah bari ngariuk kaget. Namun pan aya kapalayeuna nu ku elas teu acan kacaosan. Dina perkawis naon kitu? Dina perkawis nu aya Patula Patalina sareng Kang Banda. Aduh. Engkang. Kutan teh Kang terus meninggal. Las manah bari nyuuh deui kana dadana Jaka Santang. Berbei cipanona marbei deui saperti tadi. Ngantukna nyegruk kanyanyerian ngabasihan dada panutanana. Kan tenan we terus terang mah nu kang Kang Santang mah teu kinten ngaraos abotna. Upami kedah ngalangkungan pangersana almarhum Tuang Rama. Aduh. Kang, anak. Hai anak. Narah, Kang. Narah. Laras maalim. Laras gitu tema kapalaina abah. Namun. Dekulas teh tacan disaluyuan. Sarang da moang Kang, sarang sekedah kumahoge. Narah las teh. Las manah bari muntang tipe perket kana pundak Jaka Santang. Masa terus na ngaguk-guk bari kumapang sasambat melas-melis matak ting seretet kana hate. Ngebrehkeun es tuning kalbu numual bisa disisilihan deui. Pujat kamu sembahin lahir jeng batin puputuan dunia akhirat mentanganan diri abdi atau setainung te bapak nunggelis batu lalis kasaha abdinya lindung sang-sang badan titip diri bintang kesalirangkan panutan abdi sayati mugi engkang jembar mana miwalas kadiri abdi mending balakati payun tinimbang diri di akhir ayuna abdi rekwaca sanajan hati kriperi. Duh, Gusti, abdi manara. Padurai jeung buah hati. Upami engkang ngabruk. Teu nolih kanu prihatin. Taat kanu tunggara. Mempeng tegeh nyian nyeri. Las ikhlas bibilasan. Nyapi megatkan kasih. Abdi suka puput umur. Terimbang berwit pikir. Sumangga Kang, sumangga. Gerah telasan sim abdi. Pasrah lillahi ta'ala. Sumerah raga jeung pati. Aduh. Nung. Abot atuh upami kitu mah.
Deh, Jungjunan. Dosa engkang teh. Upami kedah luas ikhlas bibilasan. Nyeukeun ka deudeuh anu tos maneh. Moal. Moal nu engkang teh. Moal nyisihkeun tatali asih. Nu tos dipatri dina ati sanubari. Bae nu mangga geura tampi hate engkang nu sahiji. Mung diancokeun kanggo nung salira. Jaga santang bari magehan rangkulanana. Atuh lasmana nya kitu keneh. Mun tangan kana punuk jaga santang teh beuki ti perekat. Lir nusin labuh kana jurang nulung kawing. Sedeng cipanona terus murubut masihan dada panutan. Sakali ieu mah mudalna cipanon teh lain ka jurung ku ati sedih. Kabawa hati nalangsa, tapi seolah-olah ngahaja dipake mapag mangsa nu bakal datang nu geus kacipta pi endaheunana lir upami mangsa meretekna panon poe nyingraikeun ci ibun isuk. Kanca dangu sadayana. Sedengkeun banda terus numpi. Sapoe-sapoena teh ngahekok we di imahna. Tara liar. Saurang oge taya nu nyahoeun. Naon sababna nu matak manehna jadi robah kalakuan. Malah pamuluna kacida jauh bedana. Mun dibandingkeun jeung waktu nu katukang-tukang. Iwal jaka santang jeung lasmana. Nunyahun sabab-sababna. Pikeun jaka santang mah. Jadi tetep we matak ngajadikeun bingung. Kabanda panteg karunya. Hatena teu ikhlas lamun kudu nganyerikeun. Malah kereteg hate waktu tiheula-heula. Kapan geus ngebrehkeun. Yen jeung tinimbang ngaraheutan hate batur mah. Leuwih hade ngaraheutan hatena sorangan. Tapi nya eta. Tepuguh ieu mah sejen soalna. Nu dimaksud teh. Manehna ayeuna teu bisa disebut ngarebut hancengan batur. Lantaran geus nyata. Hate lasmana teh tacan dipiboga ku banda. Ngan kakara akuan wungkul. Dumeh kungsi aya caritaan Pajaya. Nu aya karepna deuk ngajodohkeun lasmana ka banda. Komo. Mun seug nitenan. Kendalisan lasmana nu tiheula-heula. Cenah hatena teh tacan dibikeun ka sasaha. Ari lain kadunungan si Ruyuk mah nya kamanehanana pisan. Tapi watirna ka banda kacida pantegna. Hek gumanehna dirasakeun kumaha lamun ngalesotkeun lasmana. Kawasna moal parna-parna teuing ngarandapan peupeus hate. Asal gancang-gancang incah tidinya. Orok kaya. Ras kalas mana. Kumaha balukarna. Nu bakal tumiba kadirina. Upama seuk manehna luas ikhlas bibilasan. Nyeukeun kadeudeuh nu geus pageuh maneh. Kapan. Waktu kamari ieu geuning. Mani sakitu ka nyanyerianana. Antuk nama. Jaka santang teh jadi sing sarwa bingung. Kitu salah, kieu salah. Kitu kumaha, kieu kumaha keneh. Teu beda we, tinu nete semplek nincak semplak. Maju jungkrang, mundur jungkrang. Diteruskeun panteg watir ka banda. Teu diteruskeun. Teu kaduga kumamalana. Ulah-ulah. Lasmana teh bakal labuh tenangan. Nu disapih dipegat asih teh. Kurang-kurang matak nimbulkeun poho kana kasalametan dirina sorangan. Minangka pikeun nyepehkeun hate. Dina hiji poe mah pok bae manehna bebeja ka lasmana yen deuk ka Banjar Sari heula pikeun nepungan pajenar. Kitu pok-pokanana.
Cok padahal saenyana mah manehna teh deu kadawuan nepungan pajengan Haji Jarkasih. Aduh, cekap kanca. Dicarita urang tunda di hanjuang siang dan di handelem siem. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.